kabula cakieunya turut jersi ieu teh. Jadi anu ledok mah ledok cayan kitu leutakna. Jadi ku tikus alias ku hama. Dua kotak tah urang teh sadarkeun ridokeun da moal nyeepkeun kitu nya ibu-ibu moal nyeepkeun karek cowal sakieu mah dua kotak ieu tehna. Iya, ieu teh leubeut, ieu teh pare buleud, ieu mah pare ciherang jumbo. Iya mah gaya, ieu teh sangguna teh puleun teh. Tuh mata kudu ditungguan teh kieu. Su. Nurut ku ampe mandi titah. Bicara ku bapak nak keren langsung. Jadi ame dia tuh dah honda tuh kudu dibawa dedet-dedet gitu dok. Salah ampi malin gitu ampi. Guys, kita mau bikin jelangkung. Jelangkung dari sana dong biar kelihatan. Oh jelangkung, oh jangan pegang. Neng. Ini mau bikin apa? Coba pegang dulu. Abang itu teh apa? Bang itu apa, Bang? Jelangkung. Gimana nyanyinya jelangkung teh? Ini anak-anak mau aja disuruh-suruh. Tadi udah dimasukin ke baju, sekarang dikeluarin lagi. Mana kok sini? Tuh dimasukin baju, Bang. Kasih ke Ampi. Jelangkungnya mau dibajuin, Bang. Biar nakut-nakuti nih tengah malam. Biar itu mirip Iko. Abang teh dari mana? Nggak boleh kasar bahasanya itu, bahasa jelek itu. Jan mau apa dok? Engke kuing baik. Tuh lihat beranjak mau bikin mau masang itu nakut-nakutin burung. Sambil lihat pesawahan. Tuh indah sekali kan?
Lagi bikin apa, Bang? Nah, jadi padinya ini udah mulai bertumbuh. Nek lagi narik-narik itu. Ah, pengujud itu. Pengujud. Tuh, lihat guys. Lagi narik ini. Bikin tali yang tadi Ampi iket-iket, diiket-iket tuh. Panjang banget. Ayat. Ampi lagi narik. Terus. Ngenyot atuh dah. Nah. Gak tahu mau nyampe mana itu. Lanjutin lagi ntar ya guys ya. Kan, atas. Tuh. Turun atuh kayaknya ke hanap. Jing-jing itu senama. Tuh. Ampi. Naik. Tuh, naik. Aduh. 1, 2, 3. Iya. Kade lesang. Bukan tunggu manuk, tunggu pare, bisiku manuk. Seueur manuk ayeuna teh geledugan oge. Muntang atuh muntang. Kade leueur lesang lah. Balik sih jadi. Kade potong kana jagong di bedolna. Tuh lah. Ayo tarik. Tak. Cicingna dina dapuran cau eta. Tidinya kana itu tuh tihang anu ngajanteng hiji, naon teh tangkal naon teh? Hanjuang. Tah eta mah tidinya tuh beres tuh. Tidinya aku ampi tali kana kana dapuran cau. Jadi abu teh tunggu nanti teh didinya. Tak itu. Sok sing tarik. Tak itu. Tuh ibu-ibu langsung ditarik ke dia di bedol pan gupai. Ah, napa didinya luhur teuing? Kan didinya sok talikeun. Ditalikeun. Kenalian kada kurang cau. Lanjut ka itu ka itu tuh. Tuh, kana maju itu ke situ maju. Tuh kana tangkal itu tangkal hanyuang. Ada kana tangkal hanyuang, ada kana tangkal naon we.
Tentang kakak eta, tangka lu ngagapui gitu. Luhur-luhur teuing atuh da hese hontalna. Nya moal nya. Moal mahi. Ku samung ku eta. Yan. Geus kan. Sok ke gusur atuh. Oh. Sok kakak itu tuh kan tangka anu lemes na tangka ranu. Nya kan tangka ranu anu tangka anu leunu lemes. Heeh. Tah. Tah. Sok tarikeun bedol heula atuh. Tak kitu. Jadi eta tutung panjang teuing eta na. Nyeta apan cik neo ge anu ledok mah. Dua kotak. Oh, kabulacak kieu nya turut jersey ieu teh. Jadi anu ledok mah ledok cayan kitu leutakna. Jadi ku tikus alias ku hama. Dua kotak tah, kotakan ieu sama kotakan itu tuh. Itu. Tapi ngan dua kotak alhamdulillah ai anu henteu ledok mah ibu-ibu nih. Yo aduh, tika meblek kieu parena Bibi Enon. Kenai cik nek tehnya ayeuna kuhama sakitu yang penting karung utuh engke eusian kumaha utuhna adek ti mana we eta mah gantianna tina buahna leubeut kitu urang teh sadarkeun ridokeun da moal nyeepkeun kitu nya ibu-ibu moal nyeepkeun karek cowal sakieu mah dua kotak ieu tehna iya ieu teh leubeut ieu teh pare buleud ieu mah pare ciherang jumbo. Iya mah gaya, iya teh sanguna teh pulen teh. Tuh mata kudu ditungguan teh kieu. Su. Kumanuk teh potong-potong. Mata kita ditungguan oge. Jadi parorotong. Jadi dipencetan. Gitu. Hayangeun nyatu manukna. Tuh ibu-ibu dagalenganana di pelakan jagung manis kune teh. Jagung manis ngan hanya ka tepati janten jagung manisna meser sakantong teh kitu sabaraha hiji mah anu janten tuh hundeur kacang anu itu tuh jalan itu nu leubeut mah dihanap tuh tuh deukeut tangka kalapa anu buahan tuh kacang mah meteh jadi naon terjadi nyana nya terjadi kahalodoan duka ku hayam dipacokan biasanya suka ngiri aya nama henteu kacangnya tuh Mamah Nur. Gampil engkin atuh Mamah Nur pulang tuh kacang beureun buahan itu nembe ngaramat. Di mana? Di mana? Tuh terus ningalad galeg. Oh, tingali atuh kebon ne teh. Tuh anu itu loh beut. Tuh mah jagung di situ teh. Kareu teh. Tajongan urang. Kulit diapekeun ka abuh. Tek diunur itu ter. Mana itu tuh nulis ket jeruk. Dia nonton sore-sore aja. Sama Ampi.